Bismillahirrahmanirrahim. Wabinahwi bayin warohnin. Wabinahwi bayin jeng kalawan upamana ngajual warohnin jeng ngagade gitu. Jeng gade. Walau bila kobulin jeng sanajan kalawan henteu ayana kobul wa ardin jeng ngasongken alaihi kana itu be atau warohno. Wataukilin jeng ngawakilkan bihi dina itu be atau warohno. Wanahwi girosin jeng upamana melakan nancepkan giros teh. Fi ardin dina tanah awso anu ngawasiatkan si jalma biha kalawan itu tanah. Bihila bizar ihi kalawan perbeda tata nenanana itu si jalma biha dina etatane zaruni. Walawih tasok jeng lamun mahnang tuken si jalma nahwal girosi kana upamana giros bibak dil ardi dina sawarehna tanah. Uktu sok tah ditang tuken naon arujuk rujuk rujuk tenan berarti ngabalikannya atau mulangkan bimahalihi kalawan tempatna itu giros walaisa sareng henteu aya eta minarujui sawareh tina rujuk naon ingkarul musi ingkar nasi musi alwasiyata kana wasiatna ingkana lamun mah bukti itu ingkarul musi teh eta ligorodin karana aya gorod aya pamaksudan. Walau auso jeng lamun ngawasiatkeun si jalma bisaiin kalawan hiji perkara li zaidin pikeun jaid summa auso tuluy ngawasiatkeun itu jalma bihi kalawan itu seteli amrin pikeun Ki Umar palaisa mangka henteu aya itu seteh rujuan eta rujuk bal yakunu balik tabukti itu seteh bainahuma diantara Jaid jeung Umar eta nisbaini dua tengah dua setengah. Walau auso jeung lamun mah ngawasiatkeun si jalma bihi kalawan itu se lisalisin ka anu katilu kana tah bukti itu se teh bainahum diantara tiluanana eta salasan aslasan pirang-pirang pertilu wahakada jengnya kitu deyi kola parantos ngucapku kana iya kaul teh saha asyaihu Zakaria Syekh Zakaria bisar hilmin haji dina kitab syarah almin haji. Walau auso jeng lamun mah ngawasiat ken si jalma li zaidin ka jaid bimiatin kalawan saratus summa bihomsina tului kalawan lima puluh palaisa maka henteu aya lahu eta pikeun jaid teh naon illa homsuna kajaba lima puluh litadommu nisaniati karena nyimpena anu kadua arujua kana ngabalikan anba dil ula tina satengahna anu kahiji atawa tina sawarehna anu kahiji. Kola parantos ngucap atawa ngadau nyaritakeun hu kana ieu kawal teh saha An-Nawawiyu Imam Nawawi.